wa shibhi daini wa bihi ishruna wa babuhu ul hiqa wal ahluna. Kalimah anu nyarupaan kana lapad amirun sarang lapad mudnibun. Tegasna nalika arek dijieun jama' mudakar salim, mangka dina i'robana nate tingkah ropa kuwau tingkah nasob jeng jr ku iya. Contoh ja'a zaiduna ro'aitu zaidina marortu bi zaidina. Ayeuna aya kalimah anu nyarupaan kana jama mudakar salim. Berarti otomatis engkena teh bakal tingkah ropaku tingkah nasob jeung jr ku naon? Nya eta lapad isruna. Lapad isruna nyarupaan kana jama mudakar salim. Ishruna salasuna arbauna khomsuna nepi ka keun tisuna nepi ka keun 80. Ta eta teh nalika rek dijama diiroban ku jama mudakar salim, mangka eta lapan ishruna oge tingkah ropa kuwau tingkah nasob jeng jr iya. Tingkah ropa kuwau berarti gak ganti tina dom. Tingkah nasob ku iya berarti gak ganti tina patah. Tingkah jr ku iya berarti gak ganti tina naon. Tina kasro. Contoh hada isruna. Eta nyontohan tingkah naon. Ropa ro'aitu ishrina. Eta nyontohan tingkah naon. Tingkah nasob. Marortu bi ishrina. Eta nyontohan tingkah naon. Tingkah jr. Paham tuh? Jadi lapan ishruna teh kalimah anu nyarupaan kana jama mudakar salim anu sok disebatkeun mul hak atau otomatis tingkah ropa ku wau tingkah nasob jenjer ku iya. Ayeuna aya di lapat ul iqa wal ahluna. Aya di lapat naon ahluna jeung lapat naon ulu jeung lapat naon a lamuna sareng lapat naon iliuna. Tah eta mulhak jama mudakar salim. Atau otomatis lamun mulhak jama mudakar salim. Tingkah ropa kuwau tingkah nasob jeng jr ku iya. Timbul pertarosan. Naon sababna lapad ahluna disebut mulhak jama mudakar salim. Sabab lapad ahlun teh eta teh isim jinis. Ari isim jinis hukumna nakir roh. Ay nakir roh teh berarti umum jinis mah naon wae nya. Ngaran jinis mah jentul mah rek naon wae. Rek jinis barang hidup barang mati. Rek batu, rek awi, rek kai, rek tembok, rek jelema, rek sato. Nukitu namina jinis. Tak sok aya istilah keluarga berencana, keluarga manusia. Keluarga sato. Ya, makan dina pepelakan ke tatangkalan sok aya keluarga. Tak sok aya istilah ngawinkeun. Ya, sekayang istilah ngawinkeun pepelakan. Nandakeun bahwa berkeluarga ngan teu kudu ngawinkeun pepelakan mah manggil KUA sagala rupina. Paham teu?
Sementara ari jama mudakar salim eta alamiah. Ari alamiah mah ripat. Mata diasukeun kana mulhak we. Tong hayang diasukeun kana poko. Sapak bertolak belakang. Tina maripat ajeng naon? Nakiroh mata dilebatkeun lagi kana naon? Kana mulhak. Nu mengikuti gitu. Ya teu bisa ayeuna urang diakurkeun misalna kiai diulem ka hiji tempat acara muludan. Tuluy masyarakat oge diulem hadir di ka hiji naon? Tempat. Ari pas balik beda teu? Pas di tempat beda teu tempatna? Kiai mah tempatna dihareup, susuguhna ge nu aralus, jamaah mah nya biasalah jeruk rada buruk seutik. Ya. Pas balikna paling jamaah mah berkatna nya dagingna sapotong ewang lamun dog di ala kisma ini dibagi dua nya dog teh. Kiai mah kan loba. Candusna. Can salam tempe wios nya wios tampi. Itu kan beda teh. Ulah yang sarua kan kurang mah mulak nu mengikuti ka kiai. Ih, paham teh. Oke itu. Hadirin jadinya. Mata berarti contoh kieu tingkah ropa. Ja'a ahluna ra'aitu ahlina marartu bi ahlina. Mata dihukumana ge samai ari samai teh naon cing? Ka kuping ti orang Arab. Teu aya kiasina gitu. Kang. Aina lapan ulu. Pangna disebatkeun mulhak jama mudakar salim sabab lapan ulu isim jama anu teu aya mufradna nya isim jama teu aya naonna mufradna tegasna maknana loba ulu kitu nya maknana loba lain hiji dua maknana teh seueur kanceuk ti payun diterangkeun kalimah anu leuwih ti 2 berarti 3 kaluhur 4 5 eta disebut jama. Emot keneh teu? Tuluy naon sababna lapan alamuna disebut mulak jama mudakar salim. Sabab lapan alamuna eta ge isim jama anu lapanna mufrad. Nya jama mah lapanna mufrad sabab mufrad na lapad alamuna teh naon? Alamun. Ari ngaran alam umum loba. Aina dijamakeun jadi alamun atuh lampung loba. Berarti rek siapa saja. Cek tadi rek golongan jin, manusia ataupun malaikat alam eta teh. Bahkan sasatuan jeung tatangkalan di alam. Mata aya istilah kullu ma siwallah. Nya, eta ngaran alam. Setiap perkara salian ti Allah eta naon? Alam, makhluk diciptakeun ku Allah. Paham teu? Tuluy lapan iliuna disebatkeun mulhak jama mudakar salim naon sababna? Sabab lapan iliuna termasuk kalimah anu teu berakal. Eta pikeun dipake ngaran li ala jannah. Mata kaya ngaran surga naon? Iliun nya. Khusus pikeun anu teu berakal eta mah iliun. Tetap disebut dilebatkeun lagi karena naon? Mula sementara ari jama mudakar salim eta teh kudu kanu berakal. Mata dihukuman syad atau samai. Paham teu? Tuluy aya lapan arroduna jeung lapan sinuna. Aku eta ge aroduna kan sesuatu anu teber akal matak disebut lagi isim jenis anu jama ya disebut lagi lapan aroduna namanya eta nu teber akal anu hukumna kumaha muan muanas ardun muanas matak di mana mana aya logat anu domirna teh kembali karena ardun eta teh pasti domirna teh muanas muanas teh kan ha eta muanas kan hunna gitu kan lamun huma eta mah mufrad amun hiya mu'an nas. Paham teu? Tak aya istilah
Huwa eta mufrad muannas. Mufrad. Huma mufrad muannas. Muannas. Iya huma hum jama. Huwa. Paham teu? Jadi berarti atuh kieu lempengna nama. Lapad ish runa. Lapad ah luna. Lapad ulu. Lapad alamuna. Sareng lapad illiyuna. Bahkan lapad arroduna. Bahkan lapad sinuna. Eta teh dilebetkeun kana mulhaq jamak mudakar salim. Pangna dilebetkeun kana mulhaq jamak mudakar salim sabab aya alasan-alasan anu tertentu sakumaha tadi alasan anu parantos dicarioskeun. Paham teu? Wa babu wa misain qadiyarin bahkan babna oge terkadang cenah datang dal babu ayeuna komentarin mungguh kaum eta nu kabaku. Paten. Kaum di desa Hacim. Ulama ahli nahwu nya ulama ahli nahwu babna naoge berarti lapad naon wae anu ngakuran kana lapad isruna ahluna ulu alamuna iliuna araduna jeung sinuna mangka sarundayan ti dinya oge dilebetkeunana teh kana mulhaq jamak mudakar pangna disebatkeun kana dilebetkeun kana mulhaq sabab dengan aya alasan anu tertentu anu tadi alasan atuh dicarios ke wasyib idaini wa di babu ulu wa ala wa arduna sada wa sinuna wa babu wa misra'ini qaliyari dan babu wa inda qawmiyatari wallahu a'lam rabbin fa'na